Saya udah hurungkeun. Salami kieu. Sarona cenah ieu. Itu diganti sarona ke sarona dongeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu sadaya, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang neraskeun hanca garapan dongeng anu katunda carios kalayan judul Dedemit Curug Sanghyang karangan Ki Leuksa. Urang teraskeun hanca nu katunda waktos dinten kamari. Hanca gancangna carita Pak RT jeung Mang Rusman geus tepi ka imah Ma Urwi regeureum di dinya geus nyampak sababaraha urang awewe ngariung di deukeut lawang pakarangan. Ari Ma Urwi kerawah riwih ceurik bingung meureun sabab orai teh bet geus aya di imah. Tah geuning Pak RT sumping cik mah tulungan Pak RT ye mah tulungan. Cik Ma Urwi langsung nyarita kitu. Tanya di imah mah aya orai gede. Haras Pak RT, itu di kamar itu gerajung tinggalian teu kudu unggah tong we tina bilik. Cik Ma Urwi bari nunjuk. Rusman, ayo urang tong. Nam, urang buktikeun lah. Cik Mang Rusman. Terus dua nana tingkat tayap ngadeuketan bilik kamar anu dituduhkeun ku Ma Urwi. Barang geus tapi terus narongong anak berenyaan aya orai keur ngaringkuk. Geus teu sakdeui eta teh orai anu leupas teh. Pak RT penasaran terus noong ka kolong. Ana breh darurung monoyot jiga rek potong berateun meureun. Walah, bener Mang Usman. Tuh darurung monoyot tuh. Malah karek potong tuh. Ya kumaha tuh? Ayo urang pada mimpi di ditu ah. Nyuk bari ngalengkah nyampeurkeun deui ka Ma Urwi anu keur diriung ku tetanggana. Malah bareng jeung kitu jebul Jalil mani haruha harehoh capek. Da lumpat kadinya teh jabar luas ngadenge imahna di cicingan orai. Tageuning Jalil datang. Urang bada mijang. Cek RT. Nanya di mah kuring aya roai atuh Pak RT. Lain roai orai. Nya benar dia tas diilikan ku Mang. Kieu we nama Lil wayahna imah ulah waka di cicingan. Orai ulah waka diganggu, urang nyieun heula wadahna. Mun wadahna geus anggeus eta orai urang tewak deui gawas teh heula. Wayahna ieu mah di mana we heula ngungsi ka tetangga atuh. Cek Pak RT mere putusan gitu. Ya kumaha Pak RT kuring mah atuh. Mah oge mah baha. Bayar kitu rek ieu oge asal tulungan we da mah teh sieun Pak RT. Cek Ma Urwi bari carinak dah. Geus, ayeuna mah teu kudu papikiran hayu ka imah kuring sakalian. Bring sarerea init ngajugjug ka imah Pak RT. Jalil ngiclik paneuri hatena jadi bingung jeung heran. Naha orai teh bet ngudag-ngudag wae ka manehna. Tapi teu bisa kajawab dah, teu bisa nanyakeun. Barang jol kanu dituju rob jelema teh ngaronom ka Pak RT. Harayang ngadenge bejana, malah nu digarawe oge eureun kabeh ka asup para inohongna. Kumaha RT? Bener aya orai di imah teh? Bener bah. Orai teh di imah Ma Urwi ngaringkuk di kamar. Da eta we bakat ku berat meureun darurung tepi ka monoyot. Jiga nama lamun lila-lila pasti ngagebros ka kolong. Tapi ayeuna kieu, keun bae ulah diganggu. Kajeun Ma Urwi jeung Jalil sina ngungsi heula. Ngalah teh seneangan. Bae antep di kamar. Ayeuna mah rengsekeun heula garogol lamun geus rengse. Eta orai urang poro deui kawas teh heula. Tah kitu rancana kuring teh. Cek Pak RT bari papeta. Atuh jalma-jalma tereang naremalan mupakat, cenah mupakat. Panujueun kana pamadegan Pak RT. Malah para inohongna oge satujueun pisan. Aduh, teu loba omong deui prak digarawe segut naker. Nyeun galogol leuwih wawegbatan anu geus. Bahan nu digunakeun awi surat puhuna talina leuwih loba jeung milih anu kuat. Malah mah didedel deui ku bahan sejen dahayang leuwih kuat. Akhirna garogol teh anggeus katara waweg wedel. Cek syariat mah moal kuateun ngaruksak orai teh najan nya ge panjang jeung badag datanagana aya watesna. Beres RT yeuh garogol anggeus yeuh. Bah janta bari cengkat paromana marah mah.
Jelema Dariuk bari ngareureuhkeun kacape. Si Tole ngariung jeung sobat-sobatna bari tinggalna ngobrolkeun oray. Sakapeung kadengeting cirihir. Syukur bah, ta ayeuna kari badami. Rek iraha newak oray rek isukan atawa ayeuna wae sakalian. Nili kana kaayaan waktu asa samporet sabab bisa kedeung deui ge magrib. Tapi lamun nili kana kaayaan oray bisi kabur deui mah nya mending ayeuna ieu. Kumaha pamanggih nu sejen, saruan teh jeung pamanggih. Palebe bieu. Ayeuna we lah, kagok capek lah. Cek salah saurang. Ek teh nu sejen gereang ngajak ayeuna kagok cenah. Atuh geus kitu mah diputuskeun. Yen rek ayeuna bae ngalah oray teh. Der we. Ngayakeun heula persiapan. Bahan-bahan nu rek digunakeun dilengkepan heula. Sadia obor bisi kaburu poek, tambang, gantar jeung alat sejena disayagikeun heula. Sanggeus tarapti bring init ngajugjug ka Imah Ma Urwi. Malah mah sakalian garogol teh digotong ngarah teu kudu hese. Urang lemur dungus ayeuh-ayeuhan surak, awewe jeung barudak ngareg-reg lalajo di sisi jalan. Lalakina mah kabeh ke milu berjuang sabab mun teu kitu moal katahan da puguh pagawean gede. Jog anyog kanu dijugjug reg aleutan teh eureun. Rek kumaha ieu teh palwe? Nah, kumaha RTW atuh. Ayeuna kieu. Garogol sang hareupkeun kana janela. Oray teh urang eurad deui beheungna. Betot ku sararea paksa sina asup kana garogol. Ngan kudu aya nu wani ungah pikeun ngeurad orayna. Janelana we kudu dibuka heula tuh. Kumaha lamun kitu? Gampang buka janela mah bah. Cokel we di luar moal hese. Ya sok atuh. Saha nu wani ungah eurad beheung oray. Cek bah janda kanu ngariung. Tapi eueuh nu sanggup kabeh ge ngarasa sieun ari kudu asup ka imah sesoranganan mah. Riak dicapluk we ku oray. Gila ting harulang ting lalieu ka baturna, tapi anger eueuh anu wani. Nya akhirna pok Pak RT ngomong. Ayeuna mah cokel heula janelana. Keun kukuring rek dieurad. Nah, asana teh. Pak RT bah janta kabawa wani serepet ngalugas bedog. Terus ngadeuketan kana janela langsung nyokel janela ku congo bedog. Tadalila da janela anak kuat. Jeung langka dibuka eta mah janela tidak puguh kamar karamat. Aranti Jalil ari babakti ka siluman. Tapi akhirna mah bray janela teh muka. Breh di jero aya oray ngaringkuk di pojok. Sakur nu nenyo ting polohok nu can sidik cejengkean bari euleugeuh. Pak RT nyiapkeun tambang inyuk segede inung leungeun. Terus dilasokeun dungdungna. Ketayap kana janela terus noong ati-atina keur anabreh. Ulu oray teh nyangheuy di tengah. Nya di tengah-tengah gulungan awakna. Mikir panjang kalawang tamang teh dialungkeun. Tapi barang geus ngarungkup ulu oray lep huluna ngalalep ka jero. Atuh nyamos teu kaeurad, palah sugan teh keur hes. Pak RT haneuleun. Kumaha kieu teh? Kasih huluna ngalalep kana gulungan awakna. Wah, sia tuh euy. Duh, kumaha nya? Duaan ting harulang keur kitu jol palabeh ngadeuketan bari ngatayap. Uluna teh bijil, kabulan ku awak nu ngagulung. Akalan untuk mah yeuh. Gampang. Sok siapkeun deui tambangna. Sina numpang kana gulungan awakna eta oray urang bibita. Bibita kumaha di palabeh? Oke, sabar. Eos palabeh teh ini heula terus badami jeung baturna. Nu ngariung ungut-ungutan geus kitu leos limaan init nu duaan ngaler nu tiluan ngidul. Nu sejen salohok da teu milu badami teu pati ngarti. Tapi teu nanyakeun cari cing we bari siaga nyarekel pakarang sewang-sewangan. Tegung silila nu limaan datang deui nu duaan mawa gantar jeung tambang nu tiluan ngajingjing hayam jago hiji. Kumahakeun palebe? Cek nu karek datang. Hayam talian sukuna gantung dina tungtung gantar. Sok digawe. Atuh meureun gagarapakan di talian sukuna mah. Geus bae dihaja sina gagarapakan. Limaan ngagugu hayam jago teh di talian sukuna terus digantung dina gantar. Geus kitu ku palebe dibawa ka deukeut janela. Siapkeun tambang, ulang pancing ku hayam. Oke, bakal bijil huluna rek nyantok hayam. Mun geus bijil gancang tambang betot, euradkeun. Lah ngarti sok atuh. Harita keneh palebe dibantu ku bah janta nyekel gantar anu tungtungna digantungan hayam jago. Karapak hayam teh kegarapakan bari kakak kokok. Hari Pak RT geus siaga ku tambang.
hayam di ayun-ayun luhureun gulungan orai. Maksudna sangkan orai teh ngabijilkeun huluna. Sageui teu kabitaeun ku hayam. Da sakali nyapluk ke beunang hayam hiji mah. Ulah lajo nahan napas. Rada keung. Isi orai terus bijil sarta ngamuk. Tapi tetela kebal orai teh sakitu hayam gagarapakan luhureunana teu usik-usik. Malah maki jalak roncenak anu keur ngahenen teh ngupat jaraweun hatena. Ulah balelewa manusia teh na areueuh teuing gawe. Bade teh jangan ngaganggu gaing. Gandeng di hayam edan ngaganggu gaing. Cek hate ki jalak roncenak bari jongjon we ngahenen. Tapi hayam gagarapakan wae da dihaja di ayun-ayun ku palebe. Lila-lila mah ki jalak roncenak teh jengkel lol huluna teh bijil. Letahna lel-lelan. Najan jerona ki jalak roncenak ge tetep we teu boga akal teu oleh katipu ku manusa. Maksud ki jalak roncenak teh rek nyingkahan hayam. Bongan ganeng matak jengkel. Lol huluna teh ngelol. Hayam dikaluhurkeun wah deui beuki luhur. Kurawat berat beheungna dieurad ku Pak RT langsung dibetot sataker tanaga. Urad deui euy urad geubat kot moal kot sorangan mah urad deui. Cek Pak RT bari ngadonca tamang. Lung hayam dialungkeun diantep sina aprek-aprekan. Da sukuna ditalian lung tambang kadua kulawit ret meulit kana beheung orai. Lung deui nu katilu pageuh deui wae. Heh, bantuan metot. Ayo maju cekelan tambang. Sok betot. Cek Bah Janta ngagorowok ka baladna. Bibit nyalampeukeun cugceg kana tambang terus dibetot babarengan. Malah aya nu hideng mere komando. 1, 2, 3 cenah raketak tambang ditarik ku lobaan. Tapi orai can beunang keneh bae berat sarua jeung metot tangka kalapa anu nangtung keneh. Geus sababaraha kali dibetot tapi anger teu usik-usik. Ani geus lut laet kesang napas geus ngahegak dampaleungeun pareureus. Tapi orai can bijil berat pisan. Tungtungna reg Pak RT mah eureun. Saha nu wani ungah ka imah? Sungkal ti lawang kamar atawa rojokan di kolong? Keun kuing. Nah, sana teh. Cek si Toleng kop kana gantar kalacat ungah ka imah mah Urwi. Langsung muru ka tengah imah dasar si Toleng budak lenger. Teu aya kasieun orai anu keur ngaringkup di kamar teh dirojokan ku gantar. Tapi ente ditotogeun diusap-usap lalaunan. Hei Jalu, nyaring lah. Ayo hudang, terus buit ya, sok nyaring. Cek si Toleng bari terus ngusapan awak orai ku gantar. Hari ti luar dibetot ku lobaan. Ki jalak roncenak getekeun ku lisik-usik awakna udah rekot kamar ngarekot matak paur. Sok sieun bros ngagebros ka kolong. Di luar beuki sumanget ngan di barung jeung sieun bisi orai ngamuk. Atuh si Toleng teh ngagorowok. Ayo, tarik. Betot. Cek si Toleng. Bah Janta jeung kanca-kancana ngerahkeun tanagana. Nu akhirna beheung ki jalak roncenak katari. Ki jalak roncenak ge teu bisa nahan ayeuna mah. Kapaksa ngulur huluna lol kana janela. Ger numoro teh surak lantaran ayeuna mah geus sidik aya tapakna. Awas betot kana garogol. Terus betot terus. Cek Pak RT bari narik teh gogorowokan. Ki jalak roncenak kaget lantaran di luar teh loba manusia deui wae. Sarta di dinya aya garogol buringkal ki jalak roncenak ngaburingkal awakna. Rekot pretok darurung aya anu potong. Hei, panjang. Ayo bijil. Bijil. Si Toleng eueuh kasieun. Orai nu sakitu gedena teh dirojokan ku gantar. Gulusur orai teh maju lalaunan kaluar tina janela. Borobot pretok ku sen janela potong. Brah bilik teh bedah gero Pak RT ngagorowok. Ayo, betot asupkeun kana garogol eta tungtung tambang asupkeun. Untung aya nu ngarti tungtung tambang dikeproskeun kana garogol terus dibetot di tukangeun garogol. Hiji-hiji nu matot pinah akhirna tambang teh nganteng jeraweun garogol. Nu akhirna orai kabetot ka jero kulusur kubrag kana lemah. Ki jalak roncenak teu bisa walakaya. Beheungna kacekek ku tambang terus nuturkeun majuna tambang. Nu akhirna terus kana garogol deui keur jelema teh surak. Maka surak euy, can asup kabeh. Ayo tarik. Cek Bah Janta terus gogorowokan.
sabab buntut orai di luar kene. Tamang terus dibetot kicalak roncenak nyerieun ayeuna mah. Kapaksa nurut blus kana garogol gajleng Mang Rusman luncat. Brug panto garogol teh ditutupkeun keur jelema surak ayeuh-ayeuhan. Lantaran orai teh akhirna beunang deui. Pak RT sasalaman jeung palebe. Si Toleng emprak bari igel-igelan di kamar. Lunggantar dialungkeun. Horse, benang euy, benang tang ting ting tang. Tang ting ting tang. Tang ting ting tang. Cenah jeung kaburuan. Paromana marah mai bunga. Hebat maneh Toleng. Syukur jag syukur. Lamun teu disungkal macan pugudaikeun biji eta. Cek Pak RT, Muji ka si Toleng. siapa dulu tuh bapaknya? Tang ting ting tang. Tang ting ting tang. Cek si Toleng bari nyerengeh tuluy igel-igelan. Oh lah hebat. Incu aki biraga teh atuh. Cek palebe. Muji ka si Toleng deui. Lah tong dipuji teuing lah, sok sombong euy. Cek si Basnan. Nu tita tadi ngadengekeun. Ye, sirik nih ye. Turutan kumaha sih Mas Nan? Cek si Toleng teu euleum-euleum. Si Masnan ngabalieur teu ngomong deui adi jelema geus ngaronom kana garogol. Nampokeun orai anu geus teu bisa ka mana-mana deui. Lantaran geus dikerem deui dina garogol. Wah, gagah 1000 gagah ge orai mah sato nya euy. Moal bulung eleh we ku manusia sok sia. Geura mata deui mun nya mah gagah. Nabat kumaha teuing ngajedog sia, panjang. Cek salah saurang bari crot nyiduh amak meureun. Lumesok nyapekeun wae. Heeh, mani somseu pisan ta orai teh euy. Lain somse tapi hayangan kabur euy keseleun. Sabab kamari mah teu diparaban. Hayangan emah eta teh euy. Nah tuh lain suguhan kumaha juri. Pameulikeun rokok sekalian jeung gehu atawa naon we. Sok suruh tuh kitu tah, bere ci kopi, bere liwat. Cek nu sejen semua. Keur kitu joal para inohong ting poloho kana orai nu geus ngahenen di jero garogol. Tamang anu meulit dina beheungna canilaan kala ditalikeun kana garogol ngarah teu ngamuk. Isi penting manden. Kumaha geus kieu? Cek lebe. Digotong lain gotongeun palebe. Karek ku ngagotong garogol na oge berat. Komo jeung oraina moal kabawa ku jelema sawidak. Geus we antep di dieu ye. Ngan kudu ditambah deui. Tah talutugan unggal pojok. Beungkeut ku tambang inyuk, luhurna tumpangan batu gede. Ceuk Pak RT. Sarerea satu juder digawe deui ayeuna mah bener-bener mangrupa panjara anu rohaka. Ki jalak roncenak teh najan gagah moal bisaeun ngaruksak garogol. Komo da beheungna teu dilesotkeun anger dieurad sarta tambangna ditalikeun pageuh. Liwat magrib pagawean teh beres kabeh. Jo Jalil ka Pak RT ok nanya, "Kumaha ari kuring, Pak? Nah moal naon-naon ieu orai dituna di dieu atuh?" Rada hariwangeun Jalil teh manehna keueung ari orai dituna di dinya mah. Sing percaya ka Mang. Asana moal naon-naon Jalil. Da kanangna waweg jeung deui beungna di talian. Tapi kuring mah keueung atuh. Tapi mindahkeun di orai lain pagawean enteng atuh Jalil. Tadi oge ngagotong wadahna ku jelema 30-an karek kabawa. Komo ditambah ku orai nu sakitu gedena can puguh kabawa ku jelema sawidak. Kumaha mindahkeunna? Sing percaya ka Mang mah moal naon-naon lah. Wios adik kitu mah atuh. Akhirna para inohong jeung sakumna urang lemur rumus marulang ka imahna masing-masing. Ya oge nu langsung ka cai rek mandi bebersih. Langit lenglang daya aling-aling geus mimiti tembong bentang manibaranang. Gaang jeung jangkrik reang di sarada patemalan jeung baturna. Sabagian gede urang lemur teh geus arampih ka imahna. Harita Ma Urwi jeung Jalil ngaharuleng di tepas hatena can tentrem. Sabab orai teh ayana di pipir imah najan nyage di garogolan. Da geus nyaho kana adat jeung kakuatanana. Tetep we ngarasakeun. Di tengah imah poek Ma Urwi can wanieun unggah can nyeungeut damar kalah ngahuleng we di tepas. Teu jiga anu bingung. Wah urang ieu. Ngungsi-ngungsi ka saha? Pindah-pindah ka mana? Atuh. Cek Jalil ngamimitian nyarita. Nah, ge bingung Jalil. Moanya ari kudu pindah ka Pasir Logor mah. Jeung deui ka saha ka ditu oge pan aki maneh teh ka di jenatna. Bingung uing oge mah. Duh, nabet kieu-kieu teuing nasib teh. Kumaha ari geus kieu atuh. Jalil nangeui gado panonna melong kaburuan. Breh kacipta deui pangalaman nu geus kaliwat bruh brehna remongan.
Timul rasa kaduhung tapi dibarengan ku rasa kaceceb ka sababaraha urang. Omong mun ras inget kana kajadian di hiji pasir mah basa diculik ku jalma-jalma ditahan ku cibulan teh. Hate Jalil jadi panas, lenglir terus sirahna berat tetenyewan asa kararoneng pinuh ku kapusing. Tapi untung keur kitu teh kok inungna ngomong deui. Jalil, ayeuna mah urang lah-lahan bae. Urang percaya kana omongan Pak RT yen orai teh moal naon-naon. Keun urang cicing we di dieu sabab hade goreng ge imah urang. Tempat cicing urang beurang jeung teuting. Kumaha mun orai ngamuk atuh? Kumaha lamun narajang ka urang sabot urang keur sare? Kumaha mun uing dileg-leg orai atuh? Cek Jalil ngahujanan ku pertanyaan. Bari ngareret ka inungna. Urang pasrah kana nasib Jalil. Pasrah wae atuh. Mitra kaum dangu, mah urwi nu geus legok tapak genteng kadek akhirna teteg hatena. Tadina ngarasa bingung jeung susah teh ayeuna mah rek lah-lahan. Rek itu rek ieu ge kumaha beh. Jung nangtung terus asup ka tengah imah, bari jeung poek oge uyup ayap neangan kayu api keur nyenget damar. Kungsi lila brai caang cempor geus urug. Jalil ge dilalila mah pindah diukna, panto tepas ditutupkeun. Ma urwi teu loba omong, jandela kamar anu amuradul teh dibabener, bilik anu ngageblag dibenerkeun ngarah teu tarik teuing angin ka jero. Nenyok kitu mah hate Jalil teu tega. Terus dianggeuskeun ku manehna geus rengsegek dariuk di tengah imah. Dicaangan ku cempor anu seuneuna rada kakalincesan katebak angin anu moncor di kamar urut orai teh. Di luar kadenge sora jangkrik reang patemalan jeung baturna. Di kajauhan kadenge sora bul. Sedangkan urang lemur dungus jiga anu kacida capena eueuh nu wani ngulampeng. Caricing we di imahna masing-masing. Diisieun di luar teh eueuh rona anu bijil. Iya, dirasa are ka ditu. Teu mangke deui cantunu. Oke cantoy no atuh mah. Kalah jangar atuh. Tong di pikiran. Kumaha behna bae, Jalil. Eta ge teu dipikiran atuh. Tapi kabayangkeun wae atuh. Ulah kabina-bina teuing, tenang we. Bisi maneh teh nyaho mama oge ari kapisek-pisek teuing mah ieu. Boga papernian pikeun ngabela diri. Goreng-goreng oge mah teh murid Aki Kasam. Cek mah urwi ngomong daria ngabeberah hate anak kena. Caya wing oge. Tapi yang hareupan oleh nu ieu mah tong borosi pacing emak atuh. Kan Aki oge bobor karahayuan atuh. Tapi murid masuk aya anu leuwih unggul Jalil. Ya muga-muga wae atuh. Jig anggur nagara sare ka itu. Jalil nurutnyaan hatena rada tengter ayeuna mah. Bus ka kamar terus ngagoledag blak nangkarak panonna kucap icep neuteup lalangit pikiran kumalayang ka mana mendi. Cag urang tuna heula. Ayeuna urang kocapkeun Ki Jalak Roncenak. Harita teh kapaksa narima nasib anu kurang hade. Nu kadua ieu mah memang rada berat coba teh. Karasa sedihna jadi orai, pada ngudag, pada moro, pada nyalahkeun jaba dikerem, disiksa. Saurang oge eueuh nu ngarti kana perjuanganna. Ki Jalak Roncenak mimiti ngarasa ngangres hatena, tapi najan kitu teu ceuceub teu keheul ka urang lemur dungus teh, da ngarumasakeun yen dirina keur nandangan hukuman. Anak itu ge, ieu teh salah sahiji cocoba jeung dodoja ti Ratu Lenggang Kancana ka dirina. Jadi najan dikitu dikieu ku Pak RT jeung kanca-kancana, Ki Jalak Roncenak mah teu boga hate goreng. Nu dipikaciceup ku manehna anger ngan saurang, nyatana si Jalil. Dela si Jalil teh halus milik. Ya bener omongan Ki Patih sagorengna manusia. Sahadena bangsa siluman keukeuh we aya bedana. Buktina ayeuna si Jalil teh jahat telenges goreng hate ka sasama. Tapi dina mangsana rek diarah pati ku aing. Aya bae nu ngabelaan. Tapi awas ya Jalil. Engke dina hiji mangsa aing bakal laksana mulangkeun ka nyeri ka sia. Kitu cek hate Ki Jalak Roncenak nu teu bisa walakaya.
lantaran tamang inyuk anu meulit dina beheungna kacida pageuna mun loba usik kalah tamah nyeri asa eungap hese ngamekan peuting beuki jempling angin leutik ngahiliwir nebak kana dangdaunan jalak roncenak geus mimiti ka ibunan tapi teu ieu matak jadi panghalang datuman ieu adik katiisan mah ngan palebah dikerem karasa sedih hirup teh bet teu bisa bebas itu kaayaan Ki Jalak Roncenak anu keur nandangan hukuman sareatna dihukum ku Pak RT jeung kanca-kancana hakikatna mah dihukum ku ratuna muka telah lenggang kancana Ki Jalak Roncenak sadar kana hal ieu manehna teu ngarasula cag tuna heula ayeuna urang malikan carita anu katuna peuting eta di lemur Cibulan aya nu ngariung di imah kubu ngajajar dariuk ditepas hareupeunana ngabarak susugu aya cau ambon aya goreng gulen rokok jeung sajaban nu ngariung husuna keur disang hareupan ku mas kubu kok salah saurang ngamimitian ngomong eta jalma katelahna Wadria ruruntuk owah wedalan ti Tatar Kidul geus gila matuh di Cibulan malah mah geus reuai turunanana. Masku, kumaha jalma ieu hari tos ieu? Bener bae lah. Dadi payun mah gagal teh lain abdi teu meta. Ngan kahalangan ku orai siluman teh. Lamun teu aya orai mah pasti hasil lah. Kitu pokna. Mana horeng manehna teh nu kungsi nyulik Jalil teh. Ieu Wadria, kula ge geus ngadenge beja ngeunaan musibah anu karanapan ku rombongan anjeun teh. Malah mah bah janda ge geus ngabejaan ka kula. Yen sanyana masih Jalil teh keur didodoho wae ku orai. Jadi sanyana orai teh lain rek ngaganggu ke aranyeun, eta mah rek newak si Jalil. Ari ayeuna kula teh rada cangcaya yeu. Nah kudu kumaha ari geus ieu? Da geus kapikir ku kula najan si Jalil katewak oge asana moal matak nyageurkeun anak kula. Ayeuna mah mending barentuan mikir kumaha carana sangkan anak kula berag deui sabihara-sabihari. Da anger wae eta teh unggal poe numpi di kamar. Kapung matra daek dahar-dahar acan diolo mah diolo dipepelingan di papatahan tapi dah anger we kitu cek nas kubu bari papata dina omongan anak katara bangun anu nalangsa sabab anakna jadi beda tingkah ti saprak gagal kawin jeung Nyi Aha teh ti saprak gagal kawin jeung Nyi Aha teh memang aya akibat duh atuh Masku ari sanghareupeun kana tugas kitu mah seungah abdi teh yeuh asana mending kene dititah gelut jeung tibatan dititah ngemutan anu kitu. Lain kudu mikiran. Tapi kudu metakeun akal tarekah, ari tarekah aya dua rupa, kahiji langsung dipigawe ku urang, kadua namun tang kanu bisa, ieu nu kudu dipikiran teh cik saha anu boga bongbolongan. Putuskeun heula hiji-hiji yeuh. Dupi perkara si Jalil. Kumaha ieu teh? Nah bade disanghareupan atawa moal? Hese asana mah moal meakeun waktu sawengi. Cek Wadria juga anu panasaran dumeh ti heula gagal. Dia terus terang wae euy sanyana kula mah teu boga tekad kitu. Nya sote nitah nangkep si Jalil kapanasan ku bah janta kula teh. Dina kapikir nah make ngaliarkeun talus ateul. Pemikiran sarupa ge geus lieur. Atuh komo lamun ditamah deui ku nu sejen jigana teh kalah kana mah lieur. Sabab mun si Jalil paeh meureun bakal guyur kula wargana bakal nyalusur. Jadi jelas bakal ngonang Raja Wisuna alias bakal ributan nyiar-nyiar dipaseaeun. Nya tangtos. Kelantaran kitu geus we batalkeun ewak si Jalil mah. Bae da geus kajadian anak kitu, mending bantuan mikir anak kula. Kumaha ngubaranana? Huleng atuh Wadria teh ngahuleng. Anak buahna nu ngariung jempe teu aya anu milu ngomong. Sabab ari maraneh nama kumaha gegedugna rek kitu rek ieu ge teu burung nurut. Jadi pang nabi disaur teh kanggo urusan ieu nya. Nya ieu pisan. Upama kitu mah atuh kedah dijujut tina asalna. Tuang putra teh tiasana kitu balukar tina teh janten nikah alias batal laki rabi sareng Nyi Eha. Tegesna sedih ku istri ninggang lara ku wanita. Pawiraos landongna ge kedah ku istri deui atuh. Nah kumaha lamun milarian istri nu sanes malih mah pilarian anu langkung manis langkung geulis kira aku teu kalandongan enggal etikahkeun
Kitu usul Wadria mani babari naker ngomongna teh. Syariat mah memang gitu Wadria. Tapi lamun geus masket ka hiji awewe bakal hese ngomeanana euy. Lars eta kasauran lars. Nanging teu aya lepatna. Upami dicobi heula. Mari da pilaku ari kedah ngahirupkeun di anu tos pupus mah saha nu tiasa. Usul maneh ka Cidalusna Wadria. Beug kula ditarima. Atuh ari kitu mah ulah kapalangnya bela. Sok barantuan neangan nah anu kumaha kira-kirana di mana ayana. Kumaha carana prak masrahkeun. Pokona mah anak kula cager deui. Kitu akhirna mah masku teh seren sumeren ka Wadria. Ya ari kitu mah cuma nggak urang tarekahan atuh. Sok atuh bari ngopi kadinya. Wadria nurut kok kana gelas regot nginum terus metik cau Ambon hiji. Geus dipesek am dihuapkeun meuni cacamuilan bangun nikmat. Anak buahna mah geus recok kita tadi keneh miheulaan. Ari nenyo gegedugna ngopi mari lu deui mani paheula-heula. Cau sasikat ngan sareat goreng ulen geus ledis. Terus ting pelenyun udud hasilna mulek satepas. Dak, kitu euy. Tugas urang teh enteng ning bangga yeuh. Enteng mengaku mah Kang. Entengna kieu Sardi teu kudu sieun paeh euy. Mulai kejadian gelut sarta teu kudu susulumputan cara bangsat. Ieu mah bisa salse, bisa tenang sarta papakaian bisa bebas, bisa ngagining euy. Tapi banggana berarti gampang neangan awewe teh atuh. Cek Wadria bari am ngahuapkeun goreng ulen. Nah make hese. Loba awewe mah. Wah, hayang sakumaha. Ari samarangan awewe mah. Tapi pan kudu nyumponan syarat. Hiji parawan, antos parawan mada putra mas kubu teh bujang. Duana kudu geulis, kudu manis, kudu hade tata hade basa, kudu anu bela ka salaki, katiluna kudu leuwih sagala-galana ti Nyi Eha. Nya. Kitu carana mah kudu disayembarakeun atuh. Wah, masjid zaman kerajaan baheula atuh. Hayakeun lomba ratu kecantikan we atuh Kang. Ulah bari heureus ya. Anu Wadria buncelik tapi mas kubu ge kalah mesem. Bener teh sing kalah asa kaupahan, kasusahna asa aya nu ngahibur. Saterusna Wadria jeung anak buahna teh dipapatahan ku mas kubu. Kudu kitu kudu kieu. Sagala rupa harapan jeung kahayang kubu ditemrakeun harita. Hari tujuan pokona mah hayang ngubaran putrana anu ngadadak robah sikep sabada gagal kawin jeung Nyi Eha. Sageus rengse babadamian terus barang dahar deui ngobrol ngaler ngidul. Akhirna kirawanci sareureuh budak Wadria teh amitan ka pribumi kalayan janji yen ti mimiti isukan oge rek ngamimitian ikhtiar rek babarengan jeung anak buah. Mas kubu kacida pisan bungaheuna. Kacaturkeun isukna Wadria jeung anak buahna ngamimitian ngider neangan ti pamajikaneun anak ki kubu teh. Wadria ngabagi tugas anak buahna disebarkeun tahap mungaran sina ngumpulkeun heula katerangan anu saloba-lobana di mana bae anu aya mojang lenjang. Engke baris dipilih anu sakira cocok keur jangnana. Ari di lembur dungus jelema teh geus laliar deui sakumaha biasana. Ka sawah, ka kebon, malah aya oge nu ka kota. Usaha neangan kipayah keur maraban anak pamajikan. Kocapkeun si Masnan. Bapana init ka sawah teh manehna mah init ka imah sobatna. Nyatana ka imah Jalil. Harita teh kirawanci haneut moyan geus jol ka imah Jalil. Sampak teh dipipir imah loba jelema kamana barudak ngarogrog garogol orai. Alajo orai anu keur dipanjara. barudak teh eueuh kasieun. Orai di deketan kitu. Kumaha lamun ngabur aku nengnong ke? Hanya kau pisan mitra kabujeng nengnong. Dedemi Curug Sanghyang karangan Kileksa dongeng garapan Mang Barna dinten ayeuna urang cekapkeun. Dugi ka dieu heula. Insyaallah enjing urang tepandang deui. Hapunten samudaya kalepatan nuhun kana perhatosanana. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.